Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring kawakilan ku Pak Suhanda sakeluargi. Upami putrana di sepitan teh hoyong di sawer saurna. Nanging simkuring mada sanes ahlina kana sawer. Ya masa kadar maksakeun etang-etang kaul ngedalkeun katineung ati kanu kagungan selamatan atanapi anu diselamatkeun. Sampurasun amit hidung tetali alam bihari. Nyambuang kabala ditinggal tini ni aki ngawaris kebudayaan seni Sunda sawer asli. Seni Sunda pikan suluk gambaran silok kadiri. Mawa diri sing ataliti satinca make pikiran pikiran iyo pepeling jalan api tuduh nuduh ke diri sing lili. Hayang asap kiri di dunia ukur pepeje sing reper api reper api nu salam berkacai jadi salawi. Pake pakuat pakai tulah ingkang balilah antrubna ngajadi hiji ngahiji ngajadi dulur sadaya makhlukna Gusti hubungan kabilulungan kedalkeun katineung ati kaibu sareng karaman nada ka maha suci nada kum cukup umur nada jembar banget sami pilih ayah kelepatan wira ayah nasi mengkuri nyawer anu di sepitan nyanggakan mungkin ditampi. Bismillah nama wiwitan mungkin gun kasep nuri sepitan mugia kasalamatan selamat asep ayana atau selaksana nyomponan kana janjina janji ka islamanana islam aboga ana ciri-cirina tara pahili omatulah badelali parenta nuti Gusti Gusti mere tudu jalan dina alam pawengan jongjonan gacang teangan teang punya na lamun asep to sawawa ulah sok cakap kudunga gugukap indung anu ngapi dijaga bareng jeung peti pikir asep nyari ibu mere pepeli pepeling beragapkan koma ulah dibaikkan diajar bersing lekan matang karena bisa ngahartikan harti karena siapa ya ma ibu pepeling anana lebatkan karena manana ditampi kukum birakna
Kumbira Ibu Ramana ningalu janteng putrana damang dina salirana tekinten meni bingana bingata yang keur ngabanding leutis suklak di lamping ondangan atau sarupi ngabrol meni gagarindi ngabrol sapada kancana hoyong terang kaputrana anu di sepitanana muji syukur sadayana muji syukur kayang widi putrana mugi abadi sing tiasa mawa diri sing jadi jalmi nu ngarti ku asep masih ngaharti tetetina jero ati ditampi ku ati suci pepeling ti para wargi sadayana disuhur nepi doana putrana hoyong sapurna kanapa kasabanana lamun kasabkan atani mugi sing cucut sing uni dikadar kesuki mukti cukup itu ngabapak nini lamun kasabkan adagang dipaparin aca angapada rik-rik kemi pati dagang merek mawekanu angga mondoyo kanu ngaula sarupi jadi kapala jauhan umantak bahla kawar kising bisa bela lamun loyok nyantri sing bisa mawa pangarti supaya jadi pamatri diiringku ati suci suci ati diamalkan kalawan dilaksanakan supaya ulah carekan ambe ewenu ngomongkan lamun ngomong anu balik punajep di ajar tablet kula jangan tipe bereken sumawona jeng alege ngalege kebabaturan monaya numaturan pikiran jadi kapiran bongan salah pengaturan pengaturan lamun jujur sarang batur taktu akur akuran kau ngalembur sangkan asep subur makmur sebur makmur lo cinawi piterna bawa pangarti komala mon bisa ngaji ta eta ilmu sejati sejati yang muti gusti ku asep masih keharti bawa nasing ati-ati ucap lampa masih ngesurti abinya werete parantos muka tuan badewa wartos kaodang anu ngarantos sami pada mika hartos mika hartos ada yang manu dicari yus kenana lebut kehen kanak manahna noropong jalan sempurna acara sawer atos kanggo salajengna acara temuan mangga ti wargi-wargi bapak hajat sarang wargi-wargi ibu hajat upami bani ngecep ka pangantena sepitan mangga kapayut.